الرحمن الرحيم بسم الله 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 الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك امين يا الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم إلهنا علمك كاف عن السؤال بنا بحق الفاتحة سؤالا وكرمك كاف عن المقال أكرمنا بحق الفاتحة مقالا وحسنا بضميرنا بحق الفاتحة وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بحق أسمائك الحسنى وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا واقض عنا ديوننا وأصلح ذات بيننا ويسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة إنك على ما تشاء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Satajan ngawitan Kang pada nyuhunkeun Fatihah kang almarhum Kang Haji Soleh ahli pangaosan Kang di jalan Sadang eta teh buntu anjeunna mayunan urang ka alam barzakh nyuhunkeun pidoati sarena mudah-mudahan almarhum iman Islam masing ditampi ku Allah kalopatana masing dihapunten kalayan keluarga anu dikantunkeun mudah-mudahan masing dipasihan kakiatan iman sareng Islam diberkat al-Fatihah. Nomor kedua, ya hapunten ka ibu-ibu di halangan ya. Eta teh sanes kenging abdi ge eta. Aya wargi urang anu hoyong ngademel kasayaan di madrasah Arifek teh muni luhur kitu eta. Jadi ibu-ibu di halangan. Abdi kalabat jalmi memang anu ti kapungkur sepuh abdi tara masehatkeun masalah pengawasan istri sareng pamaget kudu di halangan kan non margina pan balik bareng deui nah keur ngaji di halangan ini bareng balik bareng aing ngaji di halangan oh iya mah pangarsan nuju ngaos ngaji mah dihanap keneh coba aing tawaf peta lalaki jeung awewe dipisahkeun teu hah keur tawaf mah teu dipisahkeun
pas sedak-sedak lalaki jeung awewe tah. Maka lamun lalaki jeung awewe bareng doraka anu pangdorakan anu tawaf tah di hareupeun Ka'bah di Masjidil Haram soal ku Kang Haji Isa teu dipasehakeun. Nah itu yang budak kayak ceramah benang rapiah antepkeun sina geus karolos sina misa sorangan piraku lalaki jeung awewe dina pengajian deuk patangkot-tangkot duke laos ya geus karolos teh. Jadi anu penting lain kudu dipindingan jeung dihalangan hatena beta. Da urang kumaha teh peda ka ide tawaf ngadon bobogohan menya. Tawaf mah di Masjidil Haram di payuneun Ka'bah kan. Lain papisahan bareng pasedak-sedak tah. Lalaki jeung awewe astagfirullah. Urang Turki galedeg. Haji Sofyan pernah tawaf di dompet kurang Turki lalak awewe hungkul eta diharap awewe di tukang awewe paeh hayang ieu jeung ieu tawaf biasa hiji eta. Nomor kaduana da memang masih kene khilafiyah katinggalna mah Kang Haji aya pandangan para ulama kan di Arab Saudi berubah enak kan abdi hajian kamari begitu lebet ke Masjidil Haram bade tawaf ngakebeg atuh kunaon make ngabeg ternyata istri di Saudi ayeuna jadi tentara awewe kan awewe jadi tentara ngajaga pintu. Astagfirullah aya kapungkur mah pernah ngajagi aya lagi aya kene nu ngajagi pintu istri ngacok hideung tapi ieu mah urang Saudi janten tentara astagfirullah ngajagi pintu abdi istighfar tah Gusti nu urang Saudi jadi kieu ayeuna make baju loreng di sepatu awewe ala isugante di Indonesia hungku ayeuna mah geus tepi ka Masjidil Haram tah Kang. Itu pandangan fikih nu mabeh di urang ulah dipasehakeun teh anu masalah khilafiyah makan urang teh sok ngagede-gedekeun ya masalah khilafiyah. Taruh lamun dari urang anu tos biasa ya biasa balad-balad Haji Sofyan ketinggal badi masalah haul eta ari haul teh naon Kang teh leuwih ti fardu eta padahal duka sunat duka teu tah haul teh tapi jika nu fardu ieu teh haul pun bapa haul pun biang abdi ngawartosan ka wargi-wargi sadayana Kang anu ngajadikeun nikmat bahagia ka ahli kubur teh di mana putra putuna ibadah rapih kabeh. Upami putra putuna rapih tara parasea tara ninggalkeun ibadah maka kuburan teh caang tah. Dauhan malaikat tuh tingalikeun anak incu maneh meunang ngadidik maneh tah caang ahli kubur teh. Barang tapi karena haul kan pasea eta tiulah biaya teh ti aing eta sia atuh jida urang keur kieu wayahna kudu udunan kan lamun kira-kira dipaseakeun pirnya da entong make haul geus cek abdi masih rapih we tah da ai sedekah ngahajatan kolot bari pasea bari seri omongkeun mah kunaon maneh teu datang era aing teu udunan nya kitu jeung dulur astagfirullah keun ku eta aya modal Haji Sofyan kan haul loba dulurna eta dua ya di Haji Iha di Haji Imad kabeh di Haji Iha nyin proposal di Haji Imad nyin proposal eta Haji Dadang sorangan proposalna titiluan eta di Haji Imad, di Haji Iha, Haji Sofyan. Cek Haji Sofyan nelpon Haji Dadang, Haji, ieu bade haul mama ya naon nih mangga. Da sieun teh Haji Sofyan atuh. Ku Haji Sofyan, maka yang Haji Dadang ngirim buah-buahan. Nelpon di Haji Imad, Haji, ieu bade haul mama ngirim cai teh jelema hiji dikekesak eta. Awal tuntungna eta haul teh astagfirullah di Haji Iha
masar eta muka jongko, di Haji Imad muka jongko, Haji Sofyan muka jongko, ieu teh haol dagang kolot ieu teh. Astagfirullah. Nah di urang eta teh masih keneh khilafiyah kan. Padamelan anu sunat jika kitu ulah dijieun wajib nya. Dina hate teh mentegek aduh aing teu bisa haul ulah. Nu penting mah akan tiasa amal soleh, akhlak urang sing sae, sareng wargi sing rapih leuwih ti haul eta kan. Cek abdi mah upami hoyong sedekah teu kudu make recet da eta mah kahadian urang ka kolot. Kang upami bade sedekah meuli samarena nu mahal datang ka ustad, Pak Ustad abdi emut kapun bapak ieu hatur lumayan. Oh pan ustad tukang adan di mana sih eta boga BHS di Haji Dadang. Inget kakina alhamdulillah, mudah-mudahan Haji Dadang sing eling terus cek anu adan teh begitu. Astagfirullah. ulah di malihan sapertos kieu kan di urang dianggap fardu teh kieu netepan taraweh we aya taraweh teh fardu sunat eta. Wah tapi di urang mah dipasehakeun atuh taraweh 11 do sunat eta teh anu fardu mah salat isya eta. Sampai ka di kota mah pabalik aya jelema nu teu salat isya taraweh unggul aya lagi apa tuh lagi isya udah gua taraweh aja nantilah. Bayangkeun kan kira-kira taraweh jadi lamun teu make isya eta. Dahan dek ditempelkeun kana naon lamun teu aya tangkalna kan. Rasul teh netepan taraweh mung 3 wengi. Wengi kaopat para sahabat tumplek masjid dugi kaleber keluar kan. Tapi Rasul teh keluar calik we. Begitu pada subuh neme ajeuna keluar dawuhan Rasulullah, kami teh apa kami ngadenge maneh ngariung kabeh di dieu tapi kunaon kami teh keluar sanyana kami teh melang hariwang ieu salat teh sieun dipardukeun ka marani. Jadi Rasul kita ngongklangan tah sieun dipardukeun ka marani. Di urang sok pabalik leuwih ti fardu eta pasihat taraweh anu 11 jeung anu 23 imam Pak iya Pak Gusti sampai ka pasihat kunaon teu salat subuh nu dipasihakeun kunaon sia teh berjamaah kunaon teu berjamaah nu dipasihakeun kalka nah eta kan. Jadi di urang sampai ini sakali deui ibu-ibu insyaallah Jumaah paling ku abdi tos hiteup teh kita luhur teuing karunya eunghap nu belah wetan eta eunghapeun atuh di belah wetan. Aduh hayang ningali Haji Dadang teu kadeuleuh ku aing beungeut suarana unggul sok taruh ka ibu-ibu eta pameng ieu jeung Haji Salim dan kitu teh tah ieu teh anu ngadamel kasaean ja abdi ge kirang nguningan wengi we ninggal teh nah jadi luhur kieu anu enggal geus dah aya digunting langsung mah bisi doraka ke urang ganti ku urang ganti ku kacanya transparan lah. Jadi jaga abdi mah nu penting mah urang geus karolot hate we hate jagalah hati kata kama qala agim gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Babu zikrillahi ta'ala tanya babu zikrillahi ta'ala qa'iman wa qa'idan wa muttaji'an wa muhditha wa junuba wa haidha illa al-Qur'an fala yahillu li junubin wala haidin. Ya Imam Nawawi upami Imam Nawawi kang eta teh Nawawi Nuwa anu aya di Syria upami Syekh Nawawi eta Al-Bantani ngebanten ditungtungna. Ieu bab bade nguningakeun zikir emut ka Allah. Emut ka Allah teh qaiman nuju ngadeg wa qa'idan
nuju cali, wa muttaji'an nuju ngagoler, wa muhditsan nuju gaduh tegaduh abdas, wa junuban nuju junub, wa haidan nuju haid, illal Qur'an kajabi mawas al-Qur'an. Pala yahillu lil junubin wala haidin, pala yahillu maka teu kengeng teu halal teh kitu kan. Jadi upami akang keangkat ke Arab haram ya haid kade sanes haram kana neraka eta. Haram teu meunang teh. Haram ya haid, haram. Mata ieu kang ajaran ohan teh di blok soang pase anjeun polisi. Naon make pase sabab jeung polisi anjeunna bade wada ka makam Rasulullah diharamkeun. Sia haram. Jadi haram di dia maksudnya tekengeng kan. Benten sareng haram surga neraka benten eta mah hukum. Illal Qur'an pala yahillu maka tekengeng teu halal teh li junubin kajalmi anu junub wala haidin sareng tekengeng di kajalmi anu haid maos Al-Qur'an. Qala Allah Ta'ala ngadau Gusti Allah Ta'ala inna fi khalqis samawati ya sanyana dina diciptakeunana langit khalaqa cenah kang cenah urang Arab ngabedakeun antawis khalaqa sareng ja'ala. Upami khalaqa memang teu aya bahana teu aya mimitikna langsung diciptakeun. Upami ja'ala kedah tos aya bendana model roti aya tariguna gitu kan. Ima khalqis samawat sanyana dina diciptakeunana langit wal ardi jeung bumi wa ikhtilafil laili sareng bergantianana wengi wan nahari sareng siang la ayatin eta teh jadi tanda-tanda kana kakawasaan Allah kangge saha li ulil albab keur jelema anu ulul albab. Dugi ka ayeuna kalimat ulul albab teh masih keneh dipertentangkeun nu kumaha sih jelema anu ulul albab teh. Maka diterjemahkan kurang jelema anu boga akal lepat kan. Ulul albab sanes boga akal. Da urang Amerika akalna bisa nyieun pesawat, urang Cina akalna bisa nyieun kendaraan, bisa nyieun handphone gitunya kan, alat-alat komunikasi hebat eta akal. Tapi tanyakeun ku akang apaleun Allah henteu, apaleun dikir henteu kan. La ayatin eta terjadi tanda-tanda kakawasaan Allah li ulil albab nya. Jeung urang kampung mah lilul albab teh jelema anu boga pikiran teu gablek cedoh sia teu boga pikiran tali ulil albab teh kan cobi ke terang. Tapi engke akang bakal uninga nu kumaha ulul albab teh dina emutan abdi makan jalmi anu ulul albab teh jalmi anu uninga kana sagala rupi manfaat makhluk anu diciptakeun ku Allah. Ieu pangna Allah nyiptakeun kieu naon, pangna Allah ngadamel kieu naon, ayeuna model kieu urang. Kinten-kinten upami Allah nyiptakeun urang sina kasep kabeh pinter kabeh tiasaeun moal. Tiasa. Tapi kunaon atuh jika urang kiaina Allah nyiptakeun. Pak Jokowi bakat ku seriusna pidato pokoknya tahun 2045 kemiskinan zero. Jadi geus ulah aya anu miskin di Indonesia nya moal bisa atuh oh. Da miskin mah eta mah jeung bahasa budak sakola mah blueprint cetak biru dari langit. Miskin mah geus diciptakeun ku Allah moal bisa dilah. Coba lah meneueuh nu miskin akan dek sedekah ka saha. Upami teh nu miskin akan bade miwarang ka saha, jelema beunghar kabeh bisa dititah moal. Moal. Maka moal aya tukang tembok, moal aya tukang bangunan, moal aya imah tah mun teh miskin.
liulil albab. Jadi kemiskinan memang astagfirullah dina istilah para ulama sufi maka ya anu dihitung dunya teh lain lobana jeung saeutikna, lain beunghar jeung miskina, tapi syukur jeung sabarna. Akang tong kabita lamun ningalikeun batur dibeungharkeun dilobakeun dunyana ku Allah tapi teu syukur. Tapi akang ulah nyeri hate upami dijantenkeun miskin ku Allah tapi dipasihan sabar. Tah sabarna nu mahal mah. Maka mending keneh miskin dipasihan sabar daripada orang glamor tapi teu dipasihan syukur. Pak Haji abdi mah hoyong dipasihan ku Allah teh beunghar bari syukur Pak Haji nya teh hese euy ngomong hungkul teh geus diberian dunya geus dilobaan mah barorah make syukur. Oh lontong gede hulu we kumaha aing. Pokona balad-balad Ferdi Sambo eta mah. La ayatil liulil. Nah, tapi tinggal ku akal. Sanes teu boga akal kan. Ulul albab teh lain jelema anu boga akal kade. Tinggal ku akal ayat berikutna nu kumaha Gusti jalmi anu ulul albab teh. Maka dawuhan Allah jalmi anu ulul albab teh alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi intina kesimpulan jalmi anu ulul albab anu tukang emut ka Allah teh rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti dadamelan Gusti teh teu aya anu lepat sadayana dipiraku Allah ngadamel kalepatan. Kang Haji Umar we Kang Haji Ishak moanjeun kasalahan piraku Allah teu pupuguh. Jadi sagala rupi anu diciptakeun ku Allah teu aya nu lepat. Ngan ieu kieu Pak Haji heuh sia nu salahna kunyuk teu aya ciptaan Allah nu lepatkan urang nu lepatna. Jalmi anu ulul albab teh alladzina yadhkurunallaha nyaeta jalmi-jalmi anu salamina emut ka Allah. Emut ka Allah teh qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Jadi cek urang mah salamina kan nuju ngadeg, nuju cali, nuju ngagoler, pokona salamina we emut ka Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard jeung manehna yatafakkaruna cek bahasa kolot abdi mah baheula ngalenyepan ngemutan fi khalqis samawati wal ard dina diciptakeun langit sareng bumi. Akhirna kesimpulan rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti dadamelan Gusti teu aya anu lepat. Subhanaka faqina adzabannar. Maha suci Gusti tebihkeun abdi tina siksa neraka. Na upami urang tos dugi kana hikmah sagala makhluk diciptakeun ku Allah uninga hikmahna akan geus tepi kana ulul albab teh. Contoh kieu kan urang kan sok nyebatkeun duh gagal euy saya tos kan kangge anu ulul albab moal aya kata-kata gagal anu disebutkeun gagal ku urang teh pamasihan Allah henteu cocok sareng kahoyong. Taruhlah putra urang hoyong daftar ka ITB teka tapi katampina di UPI gagal urang sanes gagal memang pantesna kadinya pantesna kitu nu mawi engke kapayun mah akal geus kaji poe Jumat ge ulah aya kata-kata gagal tah anu dipasihkeun ku Allah teu sesuai sareng kahoyong ku eta gagal teh hayang gede bati tulus nu meulina cek urang naon eta gagal urang sok nyebatkeun gagal. Nah saya tuh sanes gagal kan eta teh kahoyong urang benten sareng pamasihan akang ulah ngaraos ieu meunang urang pan urang sok gagah-gagahan we mun eueuh aing sia kumaha eueuh sia lagi modar tah mun eueuh aing mah kumaha mah terkadang
urang sok muncul tekan kalimat-kalimat lamun teu ku aing mau jadi tah bisa naon maneh bari urang dina lamai teh sok ngiring nyibatkeun la haula naon sunana la haula wala quwata teh naon kan urang mah teu bisa naon illa bil sadayana. Jadi abdi sering nguningakeun bujeng-bujeng hirup urang daun anu murad biji anu tumbuh eta teh diatur ku Allah kan. Maka dawan Allah ma tasqutu min waraqatin wala habbatin fi dhulumatil ardi illa fi kitabin min qabli an nabraha. Daun anu murad ketika akan melakeun jagong di saeur tah jadi kabeh diatur ku Allah tah. Ieu jadi ieu daun murad eta teh nu kitu kan nu mawi cek bahasa teknik mah Allah sangat detail Allah teh kan sampai kan ulah leutik itu diatur tah. Kau mau hirup urang da urang hirup teh alam dunia teh keur urang kabeh kan alam dunia teh tapi orang terkadang teu apal da urang mah teu ulul albabnya urang teu apal ieu di pasihan ieu ku Allah. Abdi mah ayeuna kieu napakuran kan napakuran kunaon eta Ferdi Sambo sampai kamaihan bawahanana bari manehna teh jenderal terus nyieun skenario kieu bahwa si budak eta teh cenah ngaganggu pamajikanana aya nu ngomentar ibu-ibu sia agul boga pamajikan geus nini ge cenah si Joshua mah boga kabogohna ngora keneh kasep piraku resep ka nini cek awewe dewe cek Haji Sofyan tah kan dina YouTube. Tapi abdi napakuran Allah carana ngorbankeun polisi hiji teh keur naon eta keur ngungkap kasalahan polisi. Dalamun teu aya polisi nu dipaehan mah tah moal katingali kesalahan polisi teh moal katingali polisi teh nu alus aya anu gorengna loba polisi hungkul jangan ente ustad ke sarua we jiga kitu ustad aya anu ngeukepan santrina wazal qur'an sarua we ustad. Jadi carana Allah bade nguningakeun kalepatan polisi dikitukeun heula tah Kang. Maka ku akang upami ditapakuran doh cek bahasa orang Kristen mah Joshua teh anak Allah yang dikorbankan gara-gara paeh eta hiji kan maka diungkap tah kesalahan Ferdi Sambo teh kunaon ieu ieu teh pelindung judi ieu teh kieu akhirna kabongkar sadayana kan eta teh hikmah di belakang itu tah hikmahna jiga kitu kamari ribut-ribut eta dina abdi mah teu apal eta ribut-ribut penak sareng Kemenag, penak sareng Bupati Pak Kiai aya kasus di Kabupaten Bandung naon aya ustad ki aya kemarin kasus biasa diberitakeun we cinta tu wartawan mah ulah dirame-ramekeun ting nu kitu mah sangam abdi terkadang sampai ke abdi mah ya apa hoyong tepang sareng Majelis Ulama hoyong tepang sareng Kemenag cik engke mah kaharep ki kieu teh urang ngadamel kriteria ajengan teh make kriteria ulah asal disorban di jubah jual ajengan surban jubah kiai boy eta tukang sate boy eta tukang obat kan asal bisa ngomong kan tekan perjantan teh gara-gara dongeng Abah Kabayan jadi kiai eta teh gara-gara dongeng si Andi jago tutugan di leuweung tiis leles jeung di lebak jero kadungora ku abdi apal keneh eta baheula teh zaman dongeng ngadongeng eta Abah Kabayan teh ibu-ibu bapak-bapak incukna akina ninikna kabeh eta lamun tas magrib nagog kana radio kabeh Abah Kabayan saha deui Kang Haji Umar Mang Rahmat saha tukang ngadongeng teh
Eta resep karena dongeng ibu-ibu sampai ke abah kabayan jadi mubalik kita ku dongeng jadi mubalik di ulang ceramah ke mana teu bisa ngaji teh nyaona naon abah kabayan kan nyaona dongeng hiji waktos abdi di ulam ngaos sapanggung sareng abah kabayan begitu tepang sareng abdi cep uiteng cep cep punten cep ya abah cep abah mah bahasa Sunda nama cep teu bisa maca Arab dah kan teu terang bahasa Arab komo jeung maca Quran mah tapi eta diagung-agungna abah kabayan asal tah eta teh keur usum jiga kitu asal ajengan disorban dijubah bisa ngajampe eta mah ajengan gede bener itu mah bisa ngajampe teh eta kan gara-gara ajengan ngorak kene dipercaya bisa ngajampe gitu loh ngajampe teh kan dibawa ke kamar padua-duaan teh sallallahu jadi kabeh kan di mana-mana nah abdi hoyong meningatkeun ulul albab jika akan kurang diajar jadi ulul albab abdi sok ngajak kasadayana ulah babari haduhala ulah babari haram jada cik kurang tingkatkan hirup kurang teh sina jiga ulul albab saeutik ayeuna abdi bade masihan contoh kieu akang pernah ngupingkeun jalmi nyuhunkeun panyawat ka Allah Gusti abdi teh parantos bosen Gusti panyawat ateul teh cik atuh gentos Gusti abdi mah hayang nyeri sirah we aya jalmi anu nyuhunkeun hoyong nyeri sirah ka Allah Gusti abdi teh bosen ya nyeri suku teh Gusti atuh pinahkeun abdi mah hayang nyeri cangkeng gayeuna aya teh aya teu aya jalmi anu nyuhunkeun panyawat abdi ngupingkeun khutbah di Bandung ngupingkeun khutbah di Mekah ngupingkeun khutbah di Madinah abdi aya kalakna teh di Mekah Jumaah teh sok dipapai tah di Masjidil Haram aya Masjid Ar-Rajhi dipapai teu kakuping bahasa khatib nyuhunkeun panyawat sadayana nu khutbah di Masjidil Haram di makom ijabah nyuhunkeun sehat di Masjid Nabawi ayeuna kan khutbahna di Raudhah eta kan makom ijabah nyuhunkeun ayeuna anu di Bandung aya khatib anu nyuhunkeun gering sadayana nyuhunkeun sehat kunaon eta khutbah bari jamotna panjang sorbana gede nyuhunkeun damang kanggo sadayang tapi jelema garering we pertanyaanana kunaon Allah eta teu ijabah kana doana khatib bari di Mekah hafal Quran di makom ijabah teu dijabah Allah eta naon nyuhunkeunana jelema sing cager kabeh ulah aya nu gering tapi nu gering kumaha ayeuna penyakit alanyar we wareuteul sampai ka dokter gitu apaleun ieu gering naon ieu tiba-tiba uih dewe cenah abdi mah teu apal dokter tah maka pratarasanana kunaon eta anu nyuhunkeun sehat tapi gering beuki ngalobaan penyakit teh alanyar penyakit teh kan maka abdi nyimpulkeun kunaon ayeuna loba penyakit sabab loba universitas kabeh muka fakultas kedokteran ayeuna maka dokter teh kan diwisuda tiap tahun ribuan tah di Indonesia seluruh Indonesia ya upami aya dokter panyawatna teu aya kira-kira naon gawena dokter tah dokter panyawatna teu aya numawi abdi ka dokter upami ninggal jalmi anu teu damang dok ulah make capek sing harepan da asup fakultas kedokteran teh asup fakultas kedokteran niatna geus deuk nyiharepan panyakit tah kira-kira aya asup fakultas kedokteran hayang jadi salesman moal pokona geus jadi dokter teh berharapan jeung naon ulah anu halah
abdi ka Cicendo kan berobat mata syukur eta pasien teh. Maka dokter teh neme 5 keluar begitu abdi lebat dokter naros, bapak apa keluhanana? Atuh moal Haji Sofyan teh apa? Kayak dok ulah akan nanya saya cing teh, saya mah deuk nanya dokter kunaon tadi keluar deui capek patah leungitkeun tah kata-kata capek pan asup fakultas kedokteran teh hayang kieu tah itu dipenta ka Allah. Bahkan dokter masuk spesialis mata kan dipenta ku Allah. Ayeuna lamun eueuh nu gering panon eta, lamun eueuh nu jadi panon dokter deuk digawe naon jempe ta dokter kan, jempe dokter ngobrol akhirnya terus abdi berobat mapadan dokter maka disebutkan ulul albab teh jalmi anu uninga karena hikmah sesuatu diciptakan ku Allah. Penyakit kan gara-gara penyakit teh jelema bisa hirup. Coba lamun teu aya nu gering kira-kira aya nu nyeun rumah sakit UKM moal eta moal rumah sakit Immanuel aya moal. Begitu khotib diijabah ku Allah doana Gusti komo urang saban subuh kunut kan wa'afini fi man afait gitu kan Gusti abdi sehatkeun sapertos jalmi-jalmi cager jelema kabeh weh nu gering. Kira-kira rumah sakit buka moal kan aya pabrik obat moal aya apotek moal. Lamun penyakit dilaan ku Allah maka rumah sakit moal aya, pabrik obat moal aya, apotek moal aya, perawat moal aya, pokoknya beak kabeh kan. Jadi di belakang penyakit tetah aya pintu rizki anu dibukakeun ku Allah ke kehidupan jelema. Begitu berang terlebat akan ketika ngajajabkeun urang duh pun anak ajengan ke rumah sakit ke cekap dan dokter moal bisa nyageurkeun rumah sakit moal bisa nyageurkeun saha nu ngadamengkeun Allah ngarah naon make ke rumah sakit keun eta mah ikhtiar lantaran Allah deuk ngabagi-bagi rezeki carana jiga kitu. Ketika akan murang kali lebet ke rumah sakit teh aya rezeki perawatan anu disimpen ku Allah di urang. Begitu ditaroskeun akan Pak ini harus dirawat ya silakan dok, bapak mau ngambil kelas berapa? Kelas 1 aja. Begitu akan ngambil kelas 1 kan geus aya tarif letah maka akan mayar 10 poeun tina penyakit aya duitan tah tina penyakit budak urang. Begitu murang kali urang dirawat maka perawat digarawe kabeh tah. Jadi sanyana maka Allah teh mukakeun pintu rizki tapi urang teu ngarti. Urang teu ngarti sama sekali di mana akan parantos kana ulul albab maka moal seueur keluhan hirup. Ketika dipasihan sesuatu akan bakal ngemutkeun duh Gusti bade masihan kasaean naon di abdi. Abdi dipasihan jiga kieu pasti di belakangna aya hikmah. Cobi akan ngang abdi kan tipayun mah tipayun upami uih pangaosan tada sieun kalangkung subuh eta ngagolet teh dina kursi eta reungit seng keheulna teh katulungan eta. Hiji waktu mah amek-amekan jam 2 peuting gara-gara reungit deuk ditepak hiber eta teh reungit teh nyocok kan tepe ka melelung beuteungna teh. Begitu deuk ditepak ku abdi hiber aduh teu beunang gelo tah reungit. Maka panon abdi kana reungit nu hiber teh kan pel dina tembok kita reungit teh da tos pinuh atuh patuanganna. Begitu napal dina tembok astagfirullah eta cak-cak ti luhur kelenteng tok dihakan ku cak-cak eta reungit teh. Bayangkeun ku akan aya rezeki cacak dina getih abdi tah. Jadi si reungit teh nyocok heula ka abdi begitu deuk diteungel teu beunang kan hiberpel dina tembok. Begitu napal dina tembok pletuk ku cak-cak. Nu mawi aya dina lagu mah geuningan kumaha ngarizkian Allah ka jelema tong make keun cak-cak dina tembok reungit hiber tapi nepi bae ku Allah kan.
Renyit mah bisa hibar, ai cak-cak bisa hibar teu. Tapi rezeki mah dihakan eta. Maka di dinya teh aya pintu rezeki. Abdi osok nyebatkeun di payunan ibu-ibu bapak-bapak nyebatkeun sae mana kue jeung tai sapi. Kue sareng tai sapi sae mana aya ibu-ibu nu molotot ka abdi ajengan teh meuni teu mikir. Piraku kue dilenengkeun jeung tai sapi. Cek abdi teh menang mikir ya teh ibu abdi teh sarjana ya teh. Sae mana sagam ibu nya saya kue atuh ajengan teh piraku tai sapi dilenengkeun jeung kue. Sagam abdi kumaha upami kue diangge pupuk. Saya mau ibu nyawon atuh. Kumaha upami tai sapi diangge pupuk. Saya tuh ajengan. Saya mana tah tai sapi jeung kue. Saya tai sapi cenah. Janten kan akan upami parantos ulul albab saya sareng awan teh sanes dina bendana tapi dina fungsina. Tai sapi awan sote upami ku akan dipesakan cenah ka bumi asupkeun kana keler naon eta tai sapi nu gelo sia kakara salah tah goreng tah tapi upami tai sapi ku akan dicana ka kebon diangge pupuk tah dianggo ngaberak tangkal jeruk pohon duren pohon buah pupuk ku akan berak tak kalau saya mau akan jadi ketika akan nyebatkeun awon kumaraga akan tetiasa nempatkeun tapi upami akan tiasa nempatkeun sadayana ciptaan Allah mulai nu awon. Nah jalmi anu ulul albab teh anu uningan kana hikmah anu diciptakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah urang majeng diajar kadinya kan ai orang mah hikmah teh ngitung jodoh we kita paji kinten-kinten repok teu kitu. Abdi lahirna Jumaah paji ieu mah Minggu entong Jumaah jeung Minggu mah moal repok sebab Jumaah waktu ibadah Minggu waktu heureung ke pas saya tah salakina jeung pamajikanna oh kitu pajinya balik percaya we tah itu teh ilmu hikmah lain hikmah itu mah tukang tipu teman. Jadi ulul albab teh kan jalmi anu uninga karena hikmah sesuatu anu diciptakeun ku Allah maka kalimat anu kaluar rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar di belakang panyawat teh aya pintu rezeki anu tidak terhinggakan tidak terhinggakan. Aya anu jadi profesor kulantaran penyakit aya anu jadi doktor kulantaran ubahnya kan bahkan tinggal ku akan Allah mah cara ngagedekeun jelema jeung cara ngaleutikeun jelema di Allah ku Allah mah babari ka mata kulak pepeuleuk teuing engke ge waktosna ku Allah lamun akan kudu gede moal bisa ngahalangan akan mendingan teh kamari 17 Agustus aya budak leutik nyanyi aya budak leutik nyanyi eta teu sabaraha hebat teu sabaraha alus gitu kan tapi ku Allah eta budak kudu rame kudu gede tampil di istana menteri joget kabeh jadi gede eta budak tapi kayaknya jadi gede budak sohor eta kan pada ngona pada nyecap akan mendingan teh kuit di istana eta budak kuat duit ratusan juta tuh di para menteri di beretah dicecep eta beda jecepna yang di Sinang Palai mah 1000 gitu. Ratusan juta kan duit eta carana Allah bade ngageungkeun jalmi tapi cara Allah bade ngalitkeun jalmi oge gampil anu diuningakeun ku abdi tadi Ferdi Sambo Kadis Propam Jenderal bintang 2 hese kak hayang tepi ka bintang teh hese eta astagfirullahaladzim ieu jenderal bintang 2 Kadis Propam polisi gagah hebat tapi sadinten ku Allah hancur tah kemarin disidangkeun etika dipecat ke masuk di pengadilan kan jadi pesakitan tah astagfirullah ke dijatuhi hukuman kalau cenah cek para anu ngaromong dina TV ngarocol kamu 340 awing matanya
pokoknya itu jelema dihukum mati maksimal, kalau tidak hukum seumur hidup. Anu tadi gagah hebat dek teu stres kumaha kan. Jadi di hadapan Allah mah ngagedekeun babari ngaleutikeun kitu susah. Matak akang sing yakin ka Allah kembali deui kan ladang zikir ka Allah, ladang mana akan emut ka Allah, insya Allah engke hidup akan bakaringan, urang oge moal barinya nyarahkeun ka batur kan. Habis senang sepuh nu kapungkur pami angkat ke Mekah, urang boga musibah ulah gampil nyalahkeun ka batur, tingali awak sorangan bisa aya kesalahan. Hebat kan. Lumawi orang Indonesia mah balager keur di Mekah geus balik mah agar relo deui di Mekah balager lamun aya kasalahan ulah sekali-kali eta gampil nuju ka batur tingalikeun bisi awak urang anu salah, bisi Allah ngemutkeun ka urang gitu kan. Nah ayeuna dugi kana hadis wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, tampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat dawhan Siti Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyani, rawahu Muslim. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha, Rasul masalamina yadhkurullaha emut ka Allah ala kulli ahyani, dina sagala rupi tingkah laku kehidupanana. Sadayana Rasul tarahilap tiap sadayana dikersakakeun ku Allah, dikersakakeun ku Allah gitu kan. Istighfar nuwe Rasul upami nuju calik, Rasul ge kue calik. Dawuhan Rasul setiap calik kami tarah kurang istighfar ke Allah antara 70 sampai 100 calik setiap calik eta teh Rasul kan. Upamina tepan wengi Rasul dawuhan Siti Aisyah hatta tawaramat qadama, sampai kesampeanana bengkak lami tinggal dekat. Sarokaat netepan Rasul sarokaat surat Al-Baqarah, surat Al-Baqarah ke 280 sabaraha kang ajeng naon eta 80 genep kan 2 juz langkung tah ku Rasul diangon netepan ditambihan deui kan mentas tah eta teh sarokaat. Dawuhan Siti Aisyah upami sujud Rasul nuju sujud biqadri 50 ayat, biqadri 50 ayat, lami na teh upami urang sami sareng maos 50 ayat sujudna Rasul teh. Aya urang salat juga kitu teu. Astagfirullah, aya anu tadi teh masyakeun tarawih 11 jeung 23 kabeh anger ada. Anu 20 tilungan saperempat jam, anu 11 sarua kana rakaat ini we Rasul tekan. Setiap malam netepan Rasul upami wengi dugi ka bengkak sampeanana kan Rasul. Upami calik istighfar Rasulullah eta teh jalmi anu parantos dijamin surga naku Allah, jalmi anu kalepatanana parantos dijamin ku Allah moal aya kalepatan ti Rasul. Emut ka Allah juga gitu. Ai urang lain masih keneh remang-remang yang jelas. Urang sakali calik istighfarna sabaraha kali tah? Tadi begitu gek calik di dia urang istighfar atawa naon? Abdi pemilungsur di luhur eta ibu-ibu jeung bapak-bapak gandengna di handap eueuh lalaki wawe sarua we receh eta jika di pasar we jika teu sakali-kali mah istighfar ai datang teh ieu mah lain ngomongkeun batur we tadi
yadhkurullah ala kulli ahyani, rawahu Muslim. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, tampiti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampiti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dawuhan Kangjeng Nabi kieu, law anna ahadahum lamun sa'nyana salah sahijina jelema idza arada ayyatiya ahlah, di mana manehna deuk nyamperkeun ka pamajikanana bade kulem sareng bojona, qala maca bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana, fa innahu yuqaddara bainahuma waladun fi dzalik lam yadurrahu syaitanun abada. Dauhan Rasulullah, upami istri sareng paanggat bade kulam teras maos Allahumma jannibna syaitan, Allahumma nun Gusti jannibna syaitan, tebihkeun ti abdi setan, wa jannibis syaitan ma razaqtana, tebihkeun ti abdi setan upami Gusti engke bade masihan putra ka abdi. Lamun jelema maca eta, fa innahu tasanyana eta jelema yuqaddara bainahuma, lamun ditakdirkeun ku Allah antara lalaki jeung awewe teh waladun, dipasihan putra, bidzalika dina eta kulam, lam yadurrahu syaitanun abada, eta budakna moal bisa digoda ku setan, moal bisa diheureuyan ku setan salilahna oge. Eta dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdi waktos dinten Jumaah nu itu kan di bumi Bupati cenah hoyong reuni jamaah haji, maka abdi naroskeun kalebet ka mereka ibu-ibu pangaosan dinten Kemis, pamibeung Jumaah teh urang sok sering maos surat naon teh, surat Yasin, surat Kahfi, surat Yasin we anu sering diaos. Urang merasa surat Yasin dibulak-balik, tapi da orang teu nyaho hartina tuh. Padahal dina surat Yasin teh aya dawuhan Allah, alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budus syaitan. Ku bahasa anu sederhana mah, ya lain geus ngabejaan kami ka maraneh ulah nuturkeun pangajak setan, innahu lakum adu, sanyana setan teh keur maneh musuh teh. Allah ngawartosan dibejaan ku Allah yen setan teh musuh. Nah karena mah kada geus dibejaan teh ku abdi Jumaah, kadang kebalik teh musuh teh lain tatangga, musuh teh lain mitoha. Ieu mah ini ke Mekah jeung mitoha musuh atuh. Mana mitoha maneh teu ngajajabkeun tuh pangarsa keur baheud ka abdi, nah mah ke baheud dicarekan ku abdi, nah mah dicarekan dia cerok duit tuh mere pedit mitoha. Jadi abdi teh ieu musuh teh lain mitoha, musuh teh lain tatangga, musuh teh setan teh musuh teh. Ulah aya jeung urang make mumusuhan, ulah aya jelema jeung jelema make musuh, setan teh musuh. Innahu lakum adu, nu bisa ngomong abdi akan di mana hati orang keur kaasupan setan, pikiran orang keur kaasupan setan, kade ulah ngambil keputusan. Sabab setan ngajadikeun urang cilaka. Setan ngajong mana kembali deui eta Perdi Sambo ngambil keputusan kan dijonglukeun setan eta. Piraku jenderal jadi bodoh kitu make maehan jelema. Ditembak ku pistol di imahna, coba lamun teu kagoda ku setan. Keur teu jager tah. Ayeuna geus disidang kakara manehna eling da setan hari ini. Cek setan bunga aing moal miluan pe kumasia we nama. Setan kayak gitu kan di mana-mana. Abdi kamari ngadongengkeun. Abdi kapungkur nuju kelas sabaraha di PGAK, asa kelas 5, abdi asa kelas 4. Janten teh kapungkur abdi nuju di PGAK sok aya ngulem ceramah. Aya dibonceng teh kana motor susu teh akang tah. Motor anu tahun 70-an eta. Nah, tiba-tiba jam 2 wengi aya jalmi ahli pangaosan di Sinampala di dieu ngengelek bedog jam 2 wengi lelumpangan kukurulingan.
Diren ya abdi teh kan. Keur naon Kang oyah kieu? Wah, ujang di mana? Abdi tas ngaos, "Lieu Kang keur naon?" "Iya, Kang keur ngarona." "Ngarona naon?" "Ngarona popotongan." Jadi popotongan ditungguan ku manehna tah. Saban beuti. Nah, kan popotongan eta make ditungguan di rona besi aya nu ngaheureuyan. Abdi teh kulantaran keur nah mah SMA meureun kan kelas 2 lah. Abdi teh diren we Kang deuk ngobrol. Nah, Kang popotongan make di rona jiga kieu derak-derak ya Kang ngadengekeun pasea papisahan rag-rag talak keur setan teh tah. Eta jenajah ku Kang geus diserahkeun. Aduh, beungeut popotongan nyengcelakeun dina hate. Jadi cek manehna ngomong ka abdi, eueuh anu panggeulisna sakambung ieu ti popotongan. Mata lamun hadenge ku batur aya si anu cenah deuk, Akang teh panas hate teh. Tah setan jiga kitu Kang. Setan jiga kitu. Abdi teh sering kadongkapan ku jalmi anu talak 3 hayang balik deui. Talak 3 hayang balik deui. Aduh pangarsa make diwagel teuing sina uih deui ku masia we kitu. Yang balik ini mah balik deui we urusan di ditu. Ayeuna jiga kitu Kang. Dumawi kadea Kang di mana keur kaasupan setan gitu ulah mutuskeun sesuatu, ulah ngambil keputusan sabab ke akibatna fatal Kang. Hanya karena panjang pisan Pak. Upami tiasa mah keur nafsu makan ini teh nu dawuhan Rasul di mana urang keur aya ka amak tujuh ngadag calik. Lamun geus diuk masih kene ngagegedeg ngagoler. Lamun geus ngagoler ini saya wudhu. Duruk tah setan teh, banyur ku cai. Naon sababna? Sabab besi ngakibatkeun ke kana perbuatan anu astagfirullah Kang. Abdi ngadongeng lamun urang keur kaasupan setan keluar kana lamai kumaha ngamak? Kira-kira bahasana kumaha? Hah? Aya bahasa nu sopan moal. Setan tak Kang. Terkadang lamun setan ngencar kana leungeun nu deukeut naonnya kelawang. Setan ngencar kana suku segala rupa ditajok. Naon dieu teh? Tajok keur nafsu teh atuh. Beletak teu najong kana coet mampus lu sia. Cokor ngapotong sia tah. Setan maka. Nah, di mana urang sering zikir ka Allah, insyaallah setan bakal tebih ke urang. Babu ma yaquluhu 'inda naumih wastiqadih. Ieu mah doa anu enteng pisan pendek pisan Kang. Babu ma yaquluhu 'inda naumihi wastiqadih. Ieu bab bade nguningakeun doa anu kedah diaos di mana bade kulem da keur sare mah piraku inget kana naon Kang keur sare. Inda naumihi teh maksudna dina waktos bade kulemna wastiqadihi sareng bade gugahna dina gugahna Kang. Wa an Hudzaifata wa Abi Dzar radhiyallahu anhuma qala tampi teh Hudzaifah sareng Abi Dzar radhiyallahu anhuma qala dawhanana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada ayyanama di mana anjeunna bade kulem qala anjeunna sok maos ieu bismikallahumma amutu wa ahya bismikallahumma amutu wa ahya. Pendek pisan Kan, tapi dijamin ku abdi Akang poho ta macana komo jeung bari Larjo TV mah bismikallahumma amutu wa ahya. Malihan dina hadis anu sanes bakal panjang ieu seueur eta Akang di mana bade kulum teh saik nama abdas gaduh abdas bade kulum teh seueur angsanana Kan sanes ieu hungkul. Tapi ieu mah ngahaja dibaca teh keur deges katingali bebeungeutan karedol hungkul di badan panjang-panjang mah paji panjang teh paji teu pondok paji ieu mah pondok pisan ieu mah bismikallahumma amutu wa ahya. Awas tamun poho deui tah nya
bismika Allahumma amutu, bismika kalayan nami Gusti, kalayan jenengan Gusti, Allahumma nun Gusti, amutu wa ahya, maut abdi sareng hirup abdi ku Gusti. Upami dina netepan akan naon, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Eta tadi baca inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Geus sampai salat tah. Tapi begitu budak maot eta teu katulungan ngomongna, kunaon budak aing paeh, kunaon budak aing maot. Neng geulis eta bade nuju netepan diaos, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hirup abdi maut abdi kagungan, kunaon ai budak maut make kekeleuweungan jeung hulang jantung. Kacirina urang babacaan teh jeung hate teh jiga kitu teh kacirina. Jadi hirup maut teh estuning kagungan Allah. Mata ai urusan maut teh kan tong kaget teuing aya jelema ulus ya maeh kitu nya teh jelema hirup mah paeh atuh. Naon anehna jelema maut cing sok abdi naraskakan. Tapi urang maut. Oh tuh paeh sia. Maka abdi nguningakeun eta Pak Gubernur janten Satgas Covid Jawa Barat. Aturan dikeluarkan, pakai masker, jaga jarak, gitunya kan. Tinggal di rumah, PPKM, segala macem lah. Bisi naon eta? Bisi mah eta anjeunna anu ketat jiga kitu. Putrana pupusna teh titeuleuh. Lain ku Covid. Padahal anu dijaga teh naon eta? Covid, ngajaga maut. Tapi Pak Gubernur pupusna putrana teh kan titeuleuh atuh. Nya lamun titeuleuh model Haji Sofyan paeh wajar lah. Putra Pak Gubernur mah gaduh sertifikat diving internasional. Hartosna eta murang kali teh ahli nyelam, ahli renang. Janten murang kali teh kan internasional tah. Renangna sareng nyelamna teh mahotna disusukan teh pupuguh teh. Padahal di laut anjeunna biasa nyelam, renang di laut biasa disusukan. Nya lamun isuk-isuk tenggelam lohor kapangih mah leuheung keneh kan. Tetap isuk 14 poe atuh ku Allah nembe di 14 dinten nembe dimunculkeun tah ku Allah. Kaget jelema kabeh ulus ya. Maka keluar itu anak dilahirkan di New York dan meninggal di Swiss. Bukan hebat, beda jeung urang Sinang Balai. Eta budak teh lahirna baheula tahun sabaraha eta buka jeung Abdi mah teu apal eta teh waktu doma anakan ajengan tanu ieu bareng jeung budak eta ngarelengna teh jeung doma nya maot teh dipacok entok nya seri we tuh lahirna bareng jeung doma maut dipacok entok. Maka abdi pertarosanana kan ketika Allah yarham putra Pak Gubernur ngantunkeun 14 dinten mereka pernah tapi masih utuh kan saya tahu subhanallah. Pertarosan abdi eta kuburan putra Pak Gubernur teh di Swiss apa di Cimau di payun ada di narosan abdi di Swiss apa di Cimau cenah cek ajengan lamun 7 lengkah anu ngurebkeun malaikat datang 7 lengkah lamun 14 poe anu ngurebkeun kira-kira sabaraha lengkah tah pertarosan abdi terus ditaros teh acan ku malaikat putra Pak Gubernur di Swiss di ditu atos berarti kuburanana di mana? Astagfirullah, bayangkan bahkan berarti putra Pak Gubernur kuburan di mana tah? Iya.
upami marwah buka di Swiss berarti akan jalan teh kudu ke Swiss kan itu ditaros ku Allah di Kimaung mah eta mah ya seremonial nya kan da jasad aya naonan kan jasad mah teh sadayana hirup abdi maut abdi kagungan maka pada kulam Allahumma bismikallahumma amutu wa ahya kala ku Gusti hirup sareng maut abdi ku Gusti maut sareng hirup abdi gitu Rasulullah nyantokeun upami bade kulam teh da aya kang jalmi anu kulam teu gugah deui ka pupus aya lumayan urang diajar ulah kagetan aya jelema anu maot oh nya geus ruang we teu pira kudu maot di papanggung abdi sok heureuy kan teu kalakuan kieu teh sok ngadorakakeun ieu modal jiga abdi teh kan ulah nurutannya tahun 2006 abdi haji aya urang Majalaya anu pupus maklum jamaah haji atuh jamaah haji teh kan lamun ngobrol eta jamaah haji lamun ngobrol kaleng susu teh jadi drum ieu teh kaleng susu udah dongengkeun nama ka tatanggana drum tangga dongengkeun Jabal Magnet tuh gitu apa dah gunungnya biasa aya mobil bisa maju bari nanya gitu di India ge aya kan tapi hebohna minta ampun eta jadi orang sok Allahumma shalli ala sayyidina sok heboh-heboh juga gitu nah abdi hoyong ka payun mah kan ketika abdi 2006 eta aya jamaah haji urang Majalaya ngantunkeun alam dunya eta jamaah lungsur ti luhur sadayana aja di lantai genep di taras abdi aya naon ieu teh Pak Kiai aya nu pupus oh malu mah tuh nini teh nya ribut lungsur ka handap di lobi sadayana ka anu salante eta ka lobi kabeh aya nu pupus ditaros ku abdi saha si anu sabaraha tahun yuswana 86 tahun atuh pantes we kita gitu riweuh teuing geus 86 tahun maot cek akal orang anu geus 86 tahun pantes maot henteu pantes henteu nah kudu riweuh atuh nu bawi almarhum kersa ajengan Lebak eta kersa ajengan Lebak ajengan Hani kan Ibu Redang ya guru najang Haji Dadang upami aya jalmi ibuna pupus dicengcerikan dicarekan tah ku ajengan Hani mah jempe sia juga heueuh we keur hirup kitu diurus ku sia kapan sok jiga nu heueuh atuh indung terus maot lewe keur geuring diurus gitara dipingpong we nyai ieu si emak di imah euceul geus 3 poe atuh ceuk keuneu di dinya heula di dekat Garut tuh euceul di dekat Bogor ieu teh ka indung teh pinahkeun ka dieu indungna teh maot teh di jalan da anakna mau ngurus aya geus maot dijengcerikan ku keur sajengan Lebak jempek sia keur hirup teh diurus ku sia lewe naon si atoh hayang boga warisan yang Lebak gitu kan naon si lewe atoh hayang boga warisan tapi upami menahkan sepuh ninggal murang kalina pupus nangis anjeunna kumaha sia debat ceri sia teu kitu-kitu acan mah teu nyaah ka anak sok ceri beakeun nah juga gitu kan orang sok kagetan astagfirullah orang diajar ya namulah kagetan ya maut mah maut we lah nah betriweuh teuing abdi sok heureuy tah kabeh haji neneng ge si anu pupusnya geus di ruang can ruang nu maut mah naon sababna sabab kembali kana tadi kan akan ulah kapincut ku dunya tapi akan kedanyuhunkeun ka Allah teh syukurna sareng sabarna keur naon boga dunya lamun teu bisa syukur tapi akan tong nyeri hate upami ka Allah dunyana dialitan tapi sabarna dipasihan eta nu bakal dibawa mah sabarna kan sabarna eta urang kedah alhamdulillah nuhun Gusti abdi dipasihan kasabaran ku Gusti sabab nilai anu pangageungna lain dina leutikna teh sabarna eta ketika akan janten jalmi anu aya lain lobana kan tapi syukurna tah anu bakal dipasihan nilai ku Allah
Wa idza staiqadha di mana gugah idza staiqadha qala Rasul tasak ngosiekan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah nya keur bahasa urang Rama abdi kabungkur sok nerjemahkeun teh alhamdulillah nuhun Gusti. Alhamdulillah gitu. Alhamdulillah kieu mah ulah sadayana puji kagungan Allah. Alhamdulillah nuhun Gusti alladzi ahyana Gusti anu parantos ngahirupkeun deui ka abdi ba'dama amatana saparantosna Gusti ngamaotkeun ka abdi kan kulon teh maot teh kan ahyana anu parantos ngahirupkeun deui ka abdi ba'dama amatana santas ngamaot saparantos ngamaotkeun Gusti ka wa ilaihi sareng ka Allah an-nusyur engke diuihkeun nuhun Gusti abdi dihirupkeun deui geus maot ka Gusti sadayana wa ilaihi sareng ka Allah an-nusyur diuihkeun rawahul Bukhari. Jadi ieu dunia pendek-pendekan nuanya ieu di dieu abdi teh yakin akan pembegu kelem sok mau saya teh anu maca teh disinang apalagi ngan hiji tamang udan ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta pengudahan eta alhamdulillah ya si kandung dulu rapi kan eta abdi bareng kapi incu gitu nya kapi incu kapi anak ayo jam 4 kirang 10 menit jam 4 alhamdulillah di ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur kakara manehna maca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta abdi ngupingkeun eta teh di Masjid Banten kan di Masjid Banten di Masjid Allah upami subuh eta teh biaos mudah-mudahan ieu doa nu parendek ieu urang masing dipasen hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Babu fadli qilaqil dzikri wan nadbi ila mulazamatiha wan nahi an mubaraqatiha li ghairi udrin. Sakieu we halakan ieu ngawitan Al-Fatihah.